Lebaran telah berlalu. Uli, rendang, semur, segala endah, tek-tek bengek geus beak, opor geus beak. Kue ranginang, seblok taranginang remeh di entep eta, seblok segala endah, astor, dodol, kabeh geus diasaan. Hiji doang, aing bingung nepi ka ayeuna ge si eta mah can pernah kacabak wae. Cing naon coba saha nu apal? Betul. Nastar. Aing bingung ka tukang nastar, kunaon eta keler nastar make dilakban, pake eueuh ujungna, dipusing aing neangan ujung keler lakban. Mangkana nepi ka ayeuna ge eta kue nastar can dicabak, masih perawan, masih segel. Hok ka tukang kue nastar, bawa deui ka ditu ku sia lah aing hoream.